sanu ngondang ieu musibah saha perilaku manusia. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha, Irama fans beratna datang silaturahmi ka Mang Haji Roma. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saminggu aing latihan eta cicing. Gimana Bang Haji sehat? Alhamdulillah. Ngeunah malah mun geus ngomong eta. Bang Haji, Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Kuring sok lalajo baheula keur ngora, lalajo aing baheula. Di lemur masuk ke layar tancap baheula. Ai film teu jauh. Tejauh tiberi prima si dawano baheula jeung Roma Irama. Lamun geus datang film Oma Satria Bergitar, wis naik kuda Oma, muncul musikna jreng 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 jreng. Eta musik Oma eta. Jreng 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 jreng. Jeng jeng jeng. Bijil kuda terutak terutak terutak. Oma naik kuda mau gitar terutak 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 terutak. Soalnya mana tak aing ini tega saya nyebut kuda kai. Kakarak aing ceramah jamaah henuan nyebut kuda kai. Kaciri dendamna ka aing awewe ya. Ya, penting kuring ngaji di Balaraja Tangerang nyaritakeun nu bieu. Sora naon eta ibu-ibu? Sora aja sepu barok niru sora kuda. Ngeunah ngajawabna. Ari bieu sora naon kuda? Pelecehan. Disebut kuda. Lompat Oma, terutak terutak terutak. Ditembak Oma ku musuhna. Kena kena pingpingna getihan. Diusap ku Oma. Astagfirullahaladzim. Kalian pasti akan merasakan akibat dari perbuatan kalian nanti. Karena Allah Maha segala-galanya. Assalamualaikum. Oma mah jeung penjahat ge assalamualaikum wae. Lompat deui Oma na kuda. Terutak terutak terutak. Saya nyebut kuda deh ya. Eta ibu-ibu hareupeun teh make tiung biru tah hideung teh. Geus salah nyebut kuda. Nah salakina aya di tah salakina make jas. Si Aleha eta. Yahau aing ngaranna. Itu si Apip. Alhamdulillah kuring sakelas ke DPGA Cibadak baheula tah. Si Aleha teh eta teh. Sakelas. Bobogohan ge di PGA baheula teh jeung si Apip. Jadi aing nu ngangantorna baheula. Ya sweet of memory. Mengenang masa lalu. Ketika di udak-udak beurit harita. Mau nyebut kuda si Aleha dendam aing nama ti baheula. Oma lompat deui. Oh, Oma tadi. Aya awewe nyebrang. Cek Oma, kau ka hiturika. Mumun. Oh, Mumun. Dikira kau Rika. Terima kasih Mumun. Assalamualaikum. Assalamualaikum wae Oma. Bang Haji, musibah loba di Indonesia gara-gara saha? Dijawab ku Mang Haji Oma. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti Allah. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Betul. Berbagai macam cara dihalalkan demi kekuasaan. Betul. Di zaman sekarang. Eta ciri Oma eta. Oma lamun nyanyi tungtuna muriang. Enggak begitu aja tuh. Banyak orang Islam yang tak sembahyang. Betul.
Untuk tahlilan ngaramkeun muludan ngaramkeun rajaban berjamaah oge ngan kurduaan lamun geus nginjem duit oh mun jadi kadinya eta lagu ka tukang kredit atawa karentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram. Oh sia anu langganan Bang Emok ya aya di dieu cicing langganan oge sia. Saha nu wandang musibah hiji loba jelema geus poho ka Gusti. Allah ngangkat barbel besi 50 kilo diangkat ku leungeuna asapang jagona, ngangkat beas 2 karung dipanggul ku pundukna asapang kuatna. Tapi loba jelema ayeuna geus teu kuateun ngangkatkeun leungeun, teu kudu mah besi 50 kilo, beas 2 karung teu kudu. Ngan ukur mawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2, loba jelema geus teu karuwateun. Terus ngondang musibah datang mah musibah kabeh kabagian. Ayo hijrah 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 ulangan sakada diperingati hijriah hijriah ai perilaku urang teh hijrah hijrah geus sujud geus dengdek ya dunia. Lamun aya keterangan cenah pernah anu nyebutkeun bahwa umur dunia ti hijrah adalah 1500 tahun ti hijrah. Tereh kana deukeutna kiamat. Ayeuna diitung tina hijrah 1440 hiji taun. Berarti ka 1500 sabar deui? 48 tahun deui. Karawin saya buruk. Bisi apkir manten daripada di kilo. Santri tetap fokus ngaji. Awas ya. Kawin ngaji can beres. Santri ayeuna tuh da. Kalamu gobar mau betada. Ngaji can timu geus nyangan randa. Ngaji heula. Insyaallah ulah wae mikirkeun bikang. Ilmu geus karai, awewe bakal ngudag-ngudag. Da boga hutang sia. Loba jelema geus poho ka Gusti. Allah di adana noyot bae. Adaan maghrib eta salakina mentog hareupeun TV we ku pamaji geus dibejaan leuberita we berita rame. Kang geus adan maghrib ngadenge engker ke adan. Yang mendekati ke masjid tiba ngajol tapi tengah ngajol-ngajol saya teman dar komat kang eta geus komat lah paling geti luan tenang bae atuh jeung manehna jadi opatan eta kang eta geus amin di masjid karek amin ka hiji rajin ngitung amin saya teman tempo bubar kang geus bubar di masjid itu lah tenang teu magrib ayeuna isukan pangih deui sok tahu rasan umurna rek nepi ka poe hareup padahal ajroil datang teu bebeja heula leres leres. Di adanan komo subuh mungkin merungkut bae. Teng nu adana teh nyetrum sugan. Kada beda hawa adan di urang jeung hawa adan di Mekah. Ya Allah ya Rabbana, adan di Masjidil Haram rasaan kasedot jamaah kabeh lalumpatan ka jero masjid sin tinggalin berjamaah. Allahu Akbar Allahu Akbar. Kaleuweung adan ti hotel ti maktab ti swalayan ti pertokoan kabeh toko narutup ngadenge adan nu balanja di usiran haram haram haji haram ruh ruh haram tutup aya teu diurang kadege adan lohor warung nutup komo loba nu balanja do kalaki adan hayoh we licik bener teh makana ya pemuda nu bangkit santri bangkit jadi penerus nu adan teh budak ngora lain ulah ku aki-aki lain. Aki-aki teh pangaruh aya huntung geus beak teh kana mahroj leungit, lagu qiraat leungit. Maksakeun adan subuh, balelol sigana nyeri huntu. Halo. Makana resiko lamun dilemur eueuh pasantren, eueuh santri, maaf asa pareum siarna ibadah. Makana dilemur teh kudu aya pasantren, kudu aya santri ame hirup siarna ibadah. Sok leuweuh santri, eueuh budak ngora nu tampil, bahaya riweuh.
unggal subuh asa ngadengekeun festival aki-aki. Nu ngahudang teh aki-aki tiap lembur, lembur belah ditugas ka denge. Astagfirullah. Nu malar mikin mebes we. Temalan lembur belah ditu eling eling umat eueuh nu areling aki-aki frustasi da eueuh nu datang tungtuna mah aki-aki na ge sare di paimaran hudang-hudang jam 11 berang atuh maeh na ge teh salat subuh temalan lembur belah ditu aki-aki deui wae mangga ka para wargi geura gugah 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 sakedap deui subuh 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 mangga geura kacarai ari tos dicarai mare carare deui ge hok bae aki-aki na pikun atuh batur si harudang teh tasare nya sarare deui tungtuna mah di masjid subuh opatan opatan subuh di masjid aki-aki kokol bedug pasaran. Aduh, ya Allah, ya Rabbana. Hudang gaya hudang budak korana tampil, insya, insya Allah. Sing saroleh baru dak namin. Ya Allah, ya Rabban. Sadeun ngondang musibah di Indonesia. Loba pemimpin sarakah. Naon cenah? Tapi teu kabeh aya nu saroleh nu jalujur ulah dicap goreng kabeh karunya kanu bener. Bener teh? Kadang-kadang memeh naik kana kursi dewan dihanapna ngadeukeutan nu malarat nu dipake politik nempo kana laleutik aing geus cicing di luhur ngedukan duit sidang nu dipake politik nipu kana laleutik nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar anu seubeuh-seubeuh oh kitu. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Timur. Nu malarat tetep malarat, dilaluhur mingkin makmur, bener. Listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan. Ngerti teu, Ce? Sarua. Listrik-listrik neon-neon tai kuda di kadutan, rakyat leutik kelaparan teu naon-naon. Nu penting beuteung bapa, beuteung ibu dilaluhur ngageureun dutan. Teu kitu kabeh aya nu jujur nu saroleh nu sok resep ngabelaan rakyatna doakeun sing saroleh amin ya Allah ya Rabbal alamin.